Apal teh perumahan anyar anu di tong geuning? Apa? Mun baturan urang eta mah manorna kumaha deh. Kira-kira namun nyokot sabaraha nya eta? Ya tergantung, tergantung tipe bi nu kitu mah. Mun teu salah kamari itu tipe 2 genep oge eta teh 150 juta. Mun teu salah. Naon bibi rek ngiridit? Lah moal arek cash bibi mah embung ridit ah puyeng. Ya heueuh sih mending cash. Tapi bibi bingung euy meuli mobil heula apa nyokot imahnya ieu teh? Ya boga duit mah mending dua nana atuh, mobil aya, imah aya. Ih, justru bingung saya teh euweuh duitna. Boa ebah. Terus di Bandungan ku aing ieu bi aing. Ganteng geus aya we duitna anjir. Aing Jul, ai sore maneh moal ka mana? Moal, kumaha deh? Antar aing ka Mang Darman ya, nilaian domba. Hoream ah. Hoream ku naon? Aing teu resep ka jelema eta. Teu resep ku naon? Pan dari orang Sunda mah nih, identik ku heureuyna. Heeh. Nama diheureyan kamari ku urang ngamuk, bro. Emang diheureyan naon ku mana? Pan main keur nimba. Heeh. Kurang teh dijorokeun. Geus kana sumur. Anjing. Anjing ngamuk ka aing. Parah. Parah anjing sia mah. Sia nu teu gablek kinten-kinten kehead. Kumaha lamun modar anjir? Parah anjir si ieu. Jual. Heureuy ge aya batasna jual. Dan nu kitu mah lain heureuy atuh. Udah dibantuan ieu ku urang dihanjatkeun make tambang. Lain masalah ku di parah anjir, lain masalah dibantuan ku dihanjatkeunana. Eta kabayang anjir lewang ka harap eta kana sumur. Jelema rek kumaha lain heureuy nu kitu mah jual. Yeuh, heureuy teh anu diwangku ku agama geura. Sia masih gaya Yahudi anjir heureuy teh sia mah. Parah anjir. Brad, itu benar Tangkuban Parahu teh aktif deui ieu na. Cobaan itu telepon. Wah, ebah. Urang teu boga euy kontakna ieu teh euy, nomor Tangkuban Parahu. Kumaha neleponna? Heureuy atuh kehead. Imaneh. Heueuh, alam dunia teh geus kolot gejual. Geus waktuna eling urang teh. Ka gunung ge geuningan araraktif. Can longsor mah. Tsunami, banjir itu di dieu. Keung nya euy. Heeh. Lain eta Brad, mun keur aktif kitu Gunung Tangkuban Parahu nangkarak teh nya euy. Anjing. Heudah meureun cangkeul Brad. Ti baheula nangkuban wae. Sia gejual. Ninga caprak teh maneh. Henteu sia teh Tangkuban Parahu mah keur aktif mah push up Tangkuban Parahu mah gejual. Heueuh nya? Set. Heueuh nya. Kabayang nya euy, inggung na eta Bandung mun keur push up. Kumaha sia we. Baru balik ngobrol jeung maneh. Ampun teuing.